Weh, waduh, bener setrek, weh. Hei, hei, hei. Ini seron. Oke, tahan-tahan, Bang. Tahan. Oke, tahan. Gua dia. Kieu bah. Tuh. Ah, nu kieu tah. Ngalahan kieu tah. Aduh, ah bener geus gede kieu. Padok nya. Rieu mah leuwih gede anak buka, ieu mah yeunana. Hah? Kabuka. Tuku ieu bagus nih. Geus sesatan? Jan, bae. Mana? Untung isep gede. Apa dia kieu? Ini tadi ngaku jobor teh. Nah, itu udah dia tah. Untung kamu atas ya kum macet. Oh. Badot guys. Mas. Dengan awas kelengen urang gede ye ngon makoda nu leutik mah. Oh. Oh, oh bagoy. Badag, badag. Oh. Angkatin ka luhur. Sungut neta gitu tah. Ek agul. Ah. Yo. Woi, mantap. Luna. Turunan. Ah. Turunan aya kene laukna mah. Aya. Tungsep gede. Kan jangan eta mah euy. Tidinya wae euy, tah. Turunan. Tidak ngeselu pas, oi. Tapi mawakannya. Oh. Ah, di luar jalan aja. Tangai. Panokok. Badot, oi. Muntah benang nyah, oi. Turun. Kamu cukup, ujung, oi. Ah, deet. Deet, sakit rumah. Ah, ini. Pak, udah ke meja. Ah. Ah bener. Tahan. Sis. Bagung badang. Tong dilempengkeun. Biar panewakeun weh. Ada jauh kana jeung awakna ge. Ah, oh gede kamari deui. Weh. Duh. Awas kepek kentok deui. Duh. Hari ini hari naon teh? Harinya manggoda euy. Hari mah manggoda. Poe Senin, hari Senin. Hari Senin, guys. Tahan, Bang. Tahan. Aduh, nyah euy. Iya. Teu ngadeg-deg aya namana. Geus henteu kamari ngadeg-deg kitu teh. Tewak manggober. Iya, waduh. Aduh. Wah, mantap. Wah, mantap. Jauh. Uy. Wah, asup ima leungeun oge. Tuh. Asup tuh. Oh, asup nya ieu mah ieu gede kieu ieu. Gedean kamari tapi nya. Jauh. Kajero euy. Mantap. Mantap lah. Tempo leungeun oge asup kabeh. Bagoy. Aduh. Anjir. Didinya wae euy. Beda lah. Paingan nu hayang ka dieu wae.
Alhamdulillah, oi. Bagian dek ngantor, oi. Aduh. Guys, babon guys. Babon lagi guys. Babon lagi guys. Iya mah. Penunggir guys, di atas 5 jari guys. Gede kio guys.